Di dunia ini itu. Di mana? Di dunia itu. Di dunia ini. Oh, di dunia ini. Lamun akhirat itu. Udah mah tarang lagu. Sama leuwih-leuwih ti Saliara berarti. Apal tuh Saliara? Ayo bahan flanel eta teh. Aduh, Ayo nu bahan kain biasa eta. karpet seberapa koin semeter? Tapi suspensi kenceng. Pas ke drat karena cokor. Atau dadet, Bos. Henteu. Oh, awewena. Aya kene teh awewena ayeuna. Aja, yang di saya rumah tangga. Oh, yang party Di saya rumah tangga. Basa-basi, bahasa bahas ini. Basa-basi, hanya di Jenderal Family. Kopinya mana temanku. Akun, ada yang sama. Kopinya ada, kopinya selalu ada. Bapaen. Mana gorengan aku. Teu nyuruh. Kemana wae. Masih di basa-basi. Bahasana Bahas ini. Masih di PDP. Jenderal Family. Heboh. Oh gitu, sekali deh. Masih di basa-basi. Bahasa. Bahas ini. Masih di PDP General Family. Oh heboh. Antik. Sudah bersama kita Lord Yayat. Lord Yayat. Si tukang kopi teh. Si tukang kopi asli Pituin Lembang. Pituin Lembang. Lembang mana ya? Memang Ciburia. Ciburia. Pusat pisan nyacai na Ngaburia. Cai Ngaburia. Berarti dirinya Cai mah moal satat. Moal dirinya mah insyaallah. Iwal kiamat merenya. Iya. Kabur pae, kabeh kudu. Jeung pusat. Kita pusat mana bieu cek bieu? Hah? Pusat mana? Pusat wisata. Pusat wisata. Pusat mata air. Pusat wisata. Jadi tengah-tengahna Katangkuban Perahu bisa, floating market bisa. Ka Cikole Mini zoo bisa, Cikole deket. Kamaribaya bisa. Maribaya. Mana bisa dirinya. Tengah-tengah lah. Jadi bila aya nu bade meser tanah mangga. Kepada Nabi. Kalah ka jadi makalah. Saha we. Nyar milik bari calik, Bos. Mi, Siap. sehari-hari naon mun geus syuting ge ya. Sehari-hari mah seperti biasa. Karena sudah terlanjur cemplungnya Ya. di dunia entertain, Ya. jadi nama cek gaya nama jadi konten kreator. Konten kreator. Gelo. Nah, kudu tetep we kudu bertahan meureun dalam segi entertainannya eta. Benar. Konten kreator. Jadi konten si piti-pitina Halus. masalah ieu ngangkat soal Pak Ustadznya, komo bahasa bulan puasa mah. Eta boga ide jadi ustad gitu di mana nih? Sebenarnya mah gambaran bahwa di dunia ini itu benar. Di dunia ini itu. Di mana? Di dunia itu. Di dunia ini. Oh, di dunia ini. Lamun akhirat itu. Di dunia ini. Ada dunia ham gitu. Arah bebas. Di dunia ini yang dinamakan tidak ada yang baik, Bos. Nah, Dah pasti aya nu viral. Abu Oti. Dog taing gambaranna. Gambaran goblokna. tidak semua itu sempurna. Tidak ada. Banyak oknum-oknum yang viral-viral teh gitu. Ya, tapi orang selama konten can pernah membawa tentang poin-poin agama Iya, orang ngajauhan benar. eta mah sensitif. Cuma Dia mah lebih ka fashionan yang lagi ayeuna loba viral teh jadi ieu ku timinya. Tapi tidak mengkultuskan bahwa timnya teh ustad henteu. Henteu. Karena nya netizen nu menyimpulkan eta Bodak gangster aslinya mah. edan. Ieu tah. Dibacok. Apal samurai X. Heeh. Ngan dia mah dina tarang. Oh, itu samurai. Samurai, Bos, zaman Pasopati. Wah. Udag-udag tah. Ces, make mau samurai. Heeh, terus Gangster teh. Turun aing teh. Rek disabat. Sek.
ngan menang saeutik. Edan anjing berarti itu tiba heula mana ya. Benang saeutik. Oh, acan X berarti ieu mah. Acan mun sakali deui tah. Ieu mah Ah, gitu. Dan kieu we tah. Ibarat ieu samurai. Set, urang teh kieu saeutik. Gitu. Tapi geuna Oh, jadi ujungna nu beunang ya lo. untungna. tapi getihan Ini sakitu. pasti karena tapakan. Tapakan, getihan sakitu. Siga orang ini atuh beureum lah dia nanya. Jangan panggil aku anak kecil paman. Si Sipa itu Sipa. Urang teh pernah lamun ngomong-ngomong genser, urang pernah diudah ku genser. Wah. Oh, urang teh keur balik ulin peuting-peuting, udah ku genser. Joli tajongan motor. Labuh atuh mana? Mana budak mana? Mana budak mana? Aing anjing ambak. Aing budak Cinyai. Oh, Ngaruh cenyaina. Ngaruh euy cenyain. mundur deui. Oh, nyata sih. Apa berarti kena urang. Buah-buah alo indung maneh. Tapi eta carita bohong ya. Bohong. Sarua juga urang. Ayo urang percaya. Mana lain. Tadi ngomongin kan sabaraha urang teh percaya. Mana lamun lebih percaya urang mana Tarsan X. Tapi lamun carita asli nama ieu teh baheula. Kan popoyan mana mah. Itu Lain di salon labuh gitu. lain. Yang bener-bener antik saya. Antik. Urang ke umur sabaranya kelas 2 SD lah. Hmm. Ke rumahna kumincir budak mah. Nya keur Kedek ngajedog. aktif-aktifna lah. Jadi aya wah hajat ngawinkeun anakna. Tah di masa-masa keur prepare teh indung-indung mamara rasak aya barudak leuman dengan arulin cara rogol. Ujalang-ajeleng teh ningan kana ti bata imah ieu ka imah bata ieu. Ngan beres hujan. Si bata nu ieu teh kacayan. Leur. Jadi pas ngajeleng tah dret cokor turun ieu kitu. Tah eta ti totong. Cuma ngepas pisan kana juru ieu. Oh, ya susukan urang. Henteu emang benteng yang baheula mah ya bata. Ya bata. Bata gitu. Juru bata. Ngan juruna pisan. Urang teu ceurik sia. Wah, Daerah ku era. Padahal mah nyeri itu. nyeri mah nya. pasti getihan. Da getihan gitu ngan urang teu bebeja ka kolot. Langsung we asup ka imah pura-pura sare anjing. Padahal lieur nyeri. Padahal lieur anjing. Pas kapanggih ku mami. Sugan marek disayang diadat. Beak bersih. Teh ngajedog sia mah goblok. Ieu mah anjing beak sia. Asli da veteran. Ieu sarua siga urang ieu. Kunaon? Sarua siga kitu. Labuh. Kan urang mah nangkringna di posyandu. Oh. Ada gohan di bubur kacang. Sok aya bubur kacang sesa geuning. Ini urang teh baheula teh ieu nu sok non nyempet tugasna lah gitu. Nu sok nimbang. Jadi mun aya sesa teh kabagean urang ada gohan. Papanasan teh ti leutik. Anjing ai eta mah sarua we kabeh oge jarang ngiuhan anjing. Jarang ngiuhan. Ngeunteu. Jarang ngiuhan. Teu urang mah nanya papanasan teh. Eta. Sakieu mah rada leuheung. Baheula mah pan geuneuk pisan. Kapunuh-punuh ban. Hideungna teh kieu tah metalik. Hideungna teh metalik. Tali. Perkasangan teh. Di nan lamun si bangetan dateng ngaruh. Teu ngaruh kala balas bogo. Tapi urang mah ti leutik bager matak picaritaeun urang labuh naon. Bager. Bener nih urang mah bener urang mah. Pantesan maungna geus kakolot. Tara urang mah tara labuh picari jadi ti picarekeun kolot teh tara labuh nyonyo indung urang teh ka ieu we Polsek, teu kantor desa atau RW. Soalnya pan keur usuh bedil anu leutik teh ning siga nu plastik baluleun ganti ku gotri urang centangan ku aing lampu-lampu tatangan dang. Gotri. Heeh. Anu jiga pelawar. Ganti bae ku beuci. Nunggul eta mah getihan bos. Centangan ku aing dang lampu tatangan teh kan baheula mah neon. Da can aya usum ge kan neon. Gantian kalau aing teh. Urang mah tara labuh. Eta mah leuwih-leuwih ti saliara berarti. Apal tuh saliara? Kemarin ke peletokan. Takoki nyatel gitu sariara. Urang paling nyeri hati lamun ngomongkeun sariara eta pan baheula mah ku urut permen sugu permen ini karetan 2 Ya. asli aing pas nolol pas kan panon. Tidut
Berinya ya. Oh, nyurinya ini arek ngamuk dah kudu lurus sorangan. Lebih kolot itu berarti. Kata geus gede monok teh urang Wah, aing inget ke leutik cai mah panon aing. Mana kerja ku senok aing panon. Bales deui ku Arput aing. dulu atuh ya. Arput dulu ya. Ampun rame di dieu naon? Ah, tenang naon dah atas biasa. Dek ieu mah rek goput mah. Naon goput naon? Rek naon goput naon ini pesankeun. Sok we nyalase lah, we bebas. Geus aya kitu mah tuh. Aspal. Yayat mendinan orang kan biasanya nyebut ngaran asli. Tim. Urang mah Timi karena lamun orang mengenal Yayat. Yayat kau asli ieu mah. Jadi orang mah nyebut sapopoe mah Timi ngaran asli. Nya Timi Yayat. Ieu teh di Lembang teh boga ieu oge. Boga kafe ieu. Boga kafe, CEO kafe. Amin ya Allah, amin ya Allah. Kopi break teh. Kopi break mah tuh. Aduh. Istirahat anjing. Ya aduh anu parang ieu pan nu sok ngaropi di dinya. Disebut teh kopi break banyak. Geus Aing ini. anjing kopi shop. Kopi shop. Teman santai kafetaria ngaranna teh. Taman santai. Teman santai. Lain taman, lain teman. Oh, teman Tarzan. Lain. Teman. Goblok nyaman wae. Teman teman San tai ka fe ta ria. Hijikeun. Teman santai kafetaria. Terbaik. Ada di Lembang, tepatnya di daerah Ciburial. Enggak, Beda daerah instansi Kayu Ambon lah, dekat Sespim Polri. Oh, dekat Sespim Polri. Jadi lamun ti alun-alun Lembang, saacan Sespim Polri aya Jalur belah kanan. Maribaya, Jalur Maribaya. Jalur Maribaya ada sebelah Belah kanan selatan Oke. Sespim. Nah, yang lewat situ atau khususnya orang-orang Lembang di situ aja. Ngeunahkeun sih asli. Etunya enak banget. Terus dipromokan. Oh. Iya. Cuma saya belum ke sana, nanti dah kami. Fuck you. Geus rek maju 1 tahun gitu. Geus rek maju 1 tahun. Baru dah geus kadar itu nya. Geus. Mane hunggul acan. Tim terminal geus nya. Geus adon geus. Mane hunggul acan. So sibuk pisan Lain sok sibuk. Urang kudu neangan heula alasan teu tepat jeung pamajikan. Oh, bener. Paham sih, paham. Paham adanya. Orang kayak abdi ka ditu. Soalnya urang non nyakrolan wae gitu. Nginahin kitu. Nginahin. Mun peuting gitu. Coba Kayak sok aya ieu nobar Persib. Kayak kru basa-basi insyaallah ka ditu mi. Go. Urang ka ditu mi. Oke. Aya signaturena Cafetarian Burger. Signature. Begitu pangkalan berat lah nya. Signature. Ditulis nama signatur. Oh, gudang Gary mah. Oh, berarti Mi itu teh teman santai kafetaria udah jalan setahun. Per Juni besok teh 10 Juni setahun. Eta teh kan join jeung baturan. Eta nu boga ideuna sah. Jadi awal mula terciptana si teman santai kafetaria teh berawal dari konten si Motorwin dulu itunya. Jadi dulu teh orang teh ngonten di bidang Kebudayaan. lebih ke naon sih sisi keindahan si Ciburialna. Explore Ciburial. Explore Lembang khususnya Ciburial gitu ya. Jadi orang lebih mainkan di kebun gitu tah. Benar. Tapi si Putesna teh kebanyakan tentang minum kopi. Karena ari suasana non alamah Cocoknya ngopi gitu nya. Setelah 3 bulan berjalan, ada satu video yang pecah telur lah. Naik ya. FYP tembus ke 16 juta tayangan. Ada orang ngelirik, terus ngasih tawaran untuk bikin Kerjasama. Gitu. Dengan brandingan, asal nama kan teman santai hungkul. Si konten nama. Cuma karena anakan kafe, jadi we teman santai kafetaria. Dan filosofina tidinya nya. Tina konten. Tina konten awalnya bisa jadi direalisasikan jadi boga kafe gitu. Dari konten ada yang ngelirik, membuat kerjasama supaya ada pemasukan lah. Tapi Dan menambah non
lapangan kerja. Gitu. Bener berarti mulia pisan kok. Nya lain yang mana hungkul jeung baturan ya, oke, jeung yang warga baturan sekitar. bawa saudara atau naonnya bisa gawe di dinya. Eta. Berapa karyawan sekarang? 2. Bagus. 2. Tapi main kena karena kan Lembang mah pulau nanti tidak seramai di Bandung. Ya, belum. Jadi main kena kalau lagi rame bisa main kena di kasual gitu. Jadi manggil orang, jadi muda-mudi lah. Terus berarti dipancingnya ku nobar berarti. Nah itu di momen-momen nobar mah pasti aya kasual lah. Tapi weekend mah pasti rame wae. Pasti emang karena Amin, Bandung amin, juga kebanyakan ka ditu. Jual urang Nah, fuck you. Jeung ieu teh lain eta hungkul. Kumaha? Ki lain-lain di teman santai kafetaria hungkul. Aya hiji di tempatnya di Cikole teh. Oh itu lagi berjalan. Progres eta mah. Progres baru bikin namanya teh. Ini teh si namanya teh baru kepikiran teh baru ada si Arunika Space tapi masih dipikirin gitu. Arunika Space. Jadi Arunika teh bahasa estetikna matahari pagi menyinari kabut gitu. Ari lamun matahari sore samsat disebutna kan. Oh eta sunset. Kan eta mah bahasa yeuna bahasa Inggris, ieu mah bahasa estetikana lah. Bahasa Sanskerta. Eta. Aya. Arunik Kayak launching iranya saya temennya mudah-mudahan sebelum Desember udah grand opening. Nah, jangan lupa nanti ya ke mana? Yang paling pertama mah teman santai Tempat santai heula. Tempat ya. nongkrong nah di dinya mah. Kayak ditunya. Teu karasa waktu di dinya lagi. Oh, go. lega bisa. Tempatnya lega, Sapana rumput. Maning geus ka ditu ya kamarinya. Kamari. Urang nu acan pak yo. Mana teh aja kurang. Pak yo. Ada ngomong-ngomong kan. Mang Murad di kadi tuh tengah aja ke Mang Iki. Kayak Mang Murad panggil. Wani eta wani. Berarti konten Ustadz jalan. Si kafe itu teman santai kafetaria Kalau juga untuk ada. konten Ustadz teh kemari ngagarap hanya untuk bulan puasa Bulan aja. puasa berarti dikhususkan sekarang mah. Nah, sekarang teh lagi ngegarap lebih ke kayak sebenarnya mah ngabridging untuk jadi mafia orang tanya. Oh, ciga. Matak ngayeuna teh branding nate jadi Tuan Handi. Tuan Handi. Handi berarti nama asli dong. Eta teh aya sisi kebanggaan dari orang terdekat. Indung orang gitu. Alhamdulillah cenah memang konten teh make ngaran asli. Eta. Oh, jadi kan ibalah mah make timi gitu. Aya mah lohung cenah mah konten teh make ngaran asli cenah. Teu sia-sia cenah bubur bodas teh. Oh, jadi we ditulikeun Tuan Handi. Itu sejarah nama ke ngaran Timi naon Tina Handi. Tino Handi. Kan jauh. Oh, baheula aya Tramadol, Meals atau oh, itu tidak. Legal karena tramadol. ya Tramadol Meals jadi timing. Itu baheula keur leutik sok resep lalajo kartun. Oh nya aya kobocan kan nya. Lain. Itu emang baheula resep kartun ngaranna teh sebenarnya mah Jimmy Turner. Anu bukna teh mohaek gitu tah. Jelema budak jenius gitu. Jadi mun diajak ulin mun keur lalajo eta teu bisa ditinggalkeun. Cuma kade-kade ngeunahan jadi Timmy gitu daripada Jimmy cenah Amerika teuing. Jadi we Timmy gitu. Timi ngarah Lembang pisan gitu. Pas itu kade-kenakeun aya anjing. It's TV time. Me aya Timmy time aslina. Sandasip eta. Batur mah nyangkana kadinya Timina teh padahal aya nu baheula produk kaenan produksian si Nickelodeon. Tapi TV tabung baheula pernah Timmy tabung atuh TV tabung. Lamun teh nu make eta teh geuning hitam putih terus nu make jendela teh. Keren. Legend pisan eta. Berarti saat ieu Timmy berarti hordeng nu aya bango gitu. Anu beureum. Nu pink. Sama pink, sama beureum ngalaman. Aya keneh eta. Tapi ngalaman teh make simut belang gitu, simut rumah sakit. Ngalaman. Aneut sia teh nya ge ipis aneut asli. Aya nu bahan flanel eta teh. Aduh, aya nu bahan kain biasa eta. Karpet seberapa kok anu sameter. Kalian orang Tasik.
Goblok. Nggak apa sih flonel lawannya. Jualan karpet keliling teh. Di manten di Tasik. Ya, Tasik. Ngajualan kaperi we teh. Kapeureih we, Tapi anu mah keur rame, Bos. Naonna? Ka Lembang. Jadi anu mah ayo jadi ngajual kesedihan euy. Nya loba. Jadi puting-puting jam 8 puting jual ngatrok ka imah. Aduh ya punten pesel lah cenah abi ka Tacan. Bos Uis. Ngajual elap anjing. Asli ya. Elap kekeset teh ya. Anu di pasar 10.000 tilu. Kumanehna jual 15.000. Goblok. Sarua di DG aya ngan di Loba, mah loba. di jalan-jalan tara ka imah-imah di dieu mah. Oh, itu mah geus ka imah ngatrok. Ka imah ngatrok da. Ya, Jalan raya. segelintir ya, segelintir oknum meureunnya. Kadang senang abi senang. Bade uih teh tacan ka pesel. Urang mah keur syuting di Taman Lilin teh nu dagang kanebo geuning. Sarua kitu modusna. Dibeli ku Bang Dilon teh dibagi-bagi. Ka kru. Urang pernah katipu euy. Di sana kan saya sana ieu mah kan lo bisa. Bener mana ini pas buka kikil. Ya unggulnya komedi wae anjing. Komedi wae. Jenggong deh goblok teh. Gancang mikirna teh. Tapi bener cek dokter, ya cek dokternya mau ngomong-ngomong kanebo. Itu teh obat paling mujarab untuk paru-paru basah. Nah gitu. Ngemil kanebo. Nyerap jadi kita. Oh, tidak basah. Da supreun. Bukan nebo, jadi garing eta teh. Kan modal sih. Kudu nginum oli samping. Modal ge getihan. Sebelit aja nama. Goreng-gorengna eca. Nah eca teh. Eca. Etas. Ngarep heula. Etas. Bisa pula. Tapi pernah modal tes pernah ada? Oh aya modal spek beton mengalaman. Spek beton. Cageura kunaon? Terus sebenarnya mah aya durasi modal mah nya. Kamu ayeuna geus dewasa gitu nya. Maju ka dewasa terus aya HP nya durasi modal teh beakna sabatang ieu. Walaupun orang geus teu Geus teu hayang-hayang teuing gitu. Karena Menikmati jong-jong. we. Kadang ieu naon kepribadian orang nu goreng gitu ulah diturutan ku nu lain. Jadi lamun modal teh tanpa HP teh urang geus teu bisa. Geus teu bisanya karena itu teh sugesti kebiasaan. Jadi Karena modal kudu bari main HP. Main HP iya. Padahal dipoto teu. ngalaman. Jadi aya ya. Kan sok aya kan dalam satu momen teh sok dalam satu waktu teh sok aya nu keur ngawean ke di mana? Ah fotokeun we langsung. Trek we. Kirim. Langsung. Pas. Nyaputan si goblok teh aing kitu wae. Unggal di telepon karena di WC. Foto. Bisa mana percaya? Kan di foto ge Tapi ka orang-orang tertentunya pada kabaturan deukeut. TS nu geus apal heureuy urang. Kadang sok aya nu keur urang modal anu nelpon pareman heula ya orang-orang kada ieu mah. Nu penting mah da urangnya apal ieu nya. Lah nu kurang dipikasegan gitu atawa jelema karek wau pareman heula. Tapi lamun ka orang-orang terdekat mah nya enggak saya celek fotokeun gitu. lain ngomong tadi dewasa ngomongkeun. Tapi dulu ieu anjing. Da aya namanya meureun siklusna geus kitu jadi udang sare isuk-isuk geus pasti modal. Geus pasti. Ya, alam eta mah. Alam asli. Udang sare morning erection Mau HP tapi nya tetapnya apa teu morning ereksi? apal. Nu normal. Normal. Kalau ke normal eta mah normal. Lalaki udang sare teh jadi. Eta patut dipertanyakan. Eta diobati lah diobati. Cepet-cepet lah eta mah. Jadi udang sare nginum cai 2 gelas langsung eta teh kontraksi. Kontraksi. Ereksi, cas we suspensi kenceng. Dak. Rugina di toilet duduk gitu teh. Ieu keluar kan sok ngilu keluar. Ngacer ka dia da tuh. Kudu dikitukeun kudu. Nah, kan itu. Abi sama rada maju saeutik kaitkeun gitu. Tapi ieu Tadi akalan. kagok edan ngobrol ke. Ya mah urang pernah ya mah. Keur ceuli aing bohong. Jadi aya imah pangapakan lah tempat packing sayur. Cuma si toiletna teh paroek.
Orang teh apa si posisi kloset jongkokna teh ka mana teh ningan. Eta mah geus pangsreng teh. Jadi anu kuduna kudu kana liangna. Aya mah kanu pas hareupna teh balik teh. Jadi gitu tah. Tapi suspensi kenceng. Pas gek dat kana cokor. Atuh dadet mos. Mana emang kena cokornya ya karena rada becek. Urang kan normal ya nya. Jadi kan iya deh karasa teh balik deui. Ai kita mah ai pas beres urat gitu dah. Goblok anjing. Heuh kan si China teh ku siwur bararangga euy. Lamun anu gitu mah ieu mah kapaksa we da dikituan teu leungit-leungit. Ku siwur mah diusahawan. Gila. Aing ngalaman anjing eta mah. Benar-benar Ngaman. Urang terakhirnya tahun-tahun kemarin lah di salah satu eventnya di Cianjur. Karena si toilet anu lamun urang kieu si cait si portable mun ngabeuratan pan pasti muka sorangan ya. Ngabeuratan muka sorangan tah urang teu kuat urang teh micen. Modal yang dirinya beureun cepel si taina teh. Berat memberat si eta na ge non kenopna ge kitunya muka. Kan si bisa paling udah cepat. likat norana. Nah sih dikitu ieu Ya anjing. Kira ya. Gas. Balik rek gesan hayang deui. Aji pasti kieu deui. Aing teh aing teh daripada kuleungeun antep ku aing. Ini aing. Saksina teu pohang. Garane itu ya. Ayo tuh di Bandung. Anjing. Tapi lamun ngomongkeun lain urang inget baheula pas keur mimiti asup PP. Urang telponna baheula teh ya. Heeh. Antik lah kumaha caritakeun. Iya antik pisannya ente telko terus yang pertama ngajak ngobrol urang tanya urang. Jadi cente ieu antiknya terus dinu bahasa baheula kan antik. Batur mah kan harare-hare gitunya dengan kesibukan masing-masing lain hari-harenya dengan ada yang sudah syuting istirahat. Manehna kan dinu meja teh geuning urang teh ngobrol. Di mana ti Lembang gitu. Bener ieu antik anu ieu teh anu 2022 lah nya. 2022 teu boga HP Ai ngolingna lewat DM. Ngolingna DM terus DM nanti cek teh tadi bisa dibuka kumaha? Nya teh cenah nginjem heula HP lancet Cenah nyaritakeun gitu. Ya antik bisa anjing ieu 2022 can boga HP. Intina mah asup kolingan PPT pas corona. 2002 hiji lah dua-duanya 2 hiji akhir. Bala apal casting di mana? Di Babaturan. Jadi corona semua aset KB dijual karena untuk bayar hutang. Iya. Tapi ke HP leungit lah dijual KB. Urang teh eta teh aya meureun 2 bulan lah teu nyepeng HP teh. Ya udah asalnya kan fotografer ya. Jadi 2 bulan teu nyepeng HP. Ngarubah konten tah tina konten fotografi ka konten kreator lah nyobaan karena dua alat teh. Tapi selama konten teh urang teh nyimpen akun ka 20 jelema. Jadi babaturan unggul nyimpen akun lah. Jadi mah HP mangeko nyalse nyem heula lah. Nyen konten teh one take baheula mah. Macapluk gugorowokan beres. Upload. Jadi teu naon upload. Naik teh follower teh tina 700 jadi 3.000 sama itu terus aya tawaran casting di Babaturan. Cobaan casting cenah. Oke, cai teh bari ieu lah. Bari ngonten yang poe ieu di HP Babaturan da harita teh keur ngagarap nu si Gunda. Sisi gunung. Si Gunung ngagarap eta nginjem we. Tapi ieu kudu jadi preman cenah. Castingna kudu balik. Di bejaan ku Babaturan teh interview hungkul cenah pengenalan hungkul. Profil hungkul lah. Jadi tapi ditambahan hungkul, urang ngadadak nyeun tato gitu. Di dieu tulisanna tato. Aya keneh gitu highlight nama. Aya keneh. Eta teh nyeun teh poe Rebo. Antep ke urang teh. Ada HP nya. Kan pas hari Kamis isukna Jumat pagina karena urang rek janjian yang awewe. Jorang bisa anjing pagina. Eta anjing. Jadi pas anjing-anjingna
Jadi pas anjing nah ya. Dog-dogna. Pas isuk-isukna urang teh nginjem HP ka si teteh. Teh nginjem HP curang. Lanjut. Biasa bari rek modal. Nginjem HP teh momen we meh teh di teteangan deui HP-na gitu. Bari modal teuing mah gitu. Maya teuing nanangan HP da apal gitu dibawa modal ku aing. Jeung bawa ngagedor udah geuleuh. Bisi dibalik di modalna teh. Bisi itu liarna di modalna. Tadi nama rek nyanyian jeung awewe. Pas gitu aya ti Tisan Pangeran ti Sony. Ada peran untuk Yayat. Apakah berminat? Oh nya tentu cai aing teh. Balas di dinya. Balas we. Minat cai. Kalau berminat datang jam 10. Ayeuna kene eta kene. Hari eta kene. Atuh cai teh kagok jam 10 mah hari Jumat, saya Jumatan dulu. Ya udah enggak apa-apa. Eta saya Jumatan dulu oke. Islam. Jumatan udah beres. HP dibawa ku urang. Da urang sasado kasih tetehnya. Urang di calling PP tuh. Nu balik teh. Tapi berjasa eta tetehnya. Asli tah cai teh baca. Tapi initna engke cai teh geus beres Jumatan. Mami jeung babeh mah can apaleun. Da urang kan sare di teteh. Oh. Urang ka imah balik eueuh saha. Ternyata mami jeung babeh teh keur di kebon. Beres Jumatan rek indit make si Margaret hari teteh. Nah, Margaret. Margaret nu eta nu bebek motor. Nu Astrea baheula. Urang boga baheula beat ngaranna bunga. Burung ngaduk urang baheula. Oke, sambung deui. Oh, Iya. Enggak, ini Ini teh. jeung si Margaret. Jeung si Margaret teh ka kebon heula. Pak, mah pidoana Tia di Tia. Andi, ongko Timi, tapi kan Tia. Handi Setiana. Jadi di imah mah nyebutnya Tia. Tia. Setiaan. Oh, Pantesan ngobrolkeun. Anjing. Kameramen Tia. Iya, dibalik tadi. Jadi anu bener sok atuh kumaha doakeun. Wah, sasalaman. Selamat. Bungkol pas sasalaman. Kan kiri kebon. Ya biasa we atuh bau ieu kesang anjing. Etanya. Bae we ieu jakeul mah urang jarang gitu pepelukan jeung kolot. Eta. Eta we. Dan nepi ka ayeuna ge urang mah can ngalaman lah anu kumaha suku teh. Ya. Hayang gitu. Hayang. Tapi hate teh can merean we era anjing. Tapi hayang hate mah gitu. Pepelukan beres. Ini teh urang mau duit 70.000. HP nu lanceuk 70.000 ge eta dilanceuk. di bakalan. Di bakalan datang we. Anjing kukuluheun atuh. Apalnya, Apal sarangannya sepatu letak hungkulnya. Asli, Jadi datang kali itu nih cai teh kumaha ya. Oh nu wawuh urang mah. Wow. Da bener-bener di ieu pisannya. Jadi di ditu teh ulang-ulang we. Nya pertama ngobrol jeung Mang Iki, terus sesekali di luar jeung almarhum Mang Pipit di hareupeun we solokan kan di Rinjani. Da urang cicing we di luar baheula mah. Oke lah berjalan anjing. Nya kitu we ditanya-tanya ku Joni. Cenah. Ieu kumaha cenah? Urang teh nyari tahu we pokona mah karena urang teu boga HP teh kan. Cawana mah ku ieu pan. Goblok cenah 2000. Ieu 2022 teu boga HP. Aing teh di dinya teh sabenerna mah rek nyari HP Terpukul. tapi da fakta anjing. Da fakta anjing eta kan. Cik aing teh. Tarimakeun. Jabaning sepatu letak hungkul deh anjing. Bae we cai teh. Sering berjalannya waktu, kuduna mah urang teh telan harian hari teh semang. Nya kan urangnya nyangkana kitu kan PP 5 akhirnya mulai biji lo teh. Itu di awal. Cuma setik-setik. Oh, nya. Di pertengahan. Genep nu loba. Di pertengahan PP5 ge geus mulai. Orang inget keur di ieu di Jalan Windu aya set lokasi tukang soto teh geuning nu di udah si Taslim. Keur tek si Taslimna kan jeung tukang sotona. Si Timi teh keur di sisi jeung urang. Maneh pijadieun gitu. Asli. Urang ngomong kitu soalnya ningali karakterna unik Karakter pisan. kuat di segi karakter ngomongnya. Terus muka karena buuk pan panjangnya. Panjang halus bisa banget maling gitu. Maling gitu. Lu jeung jawabanna teh si goblok ge mah. Jawabanna teh Halo. Asli. Tapi
Jadi we ku Jody teh kan geus jalan saminggu teh syuting teh. Aya wae unggal poe. Nya. Ayo wae. Ngalaman anjing rek syuting teu mau duit saperak-perak acan gitu nganalkeun bae cin we hungkul. Jeung mau korek. Aku mangke we anjing rokok mah. Ngalaman itu. Kan Jody teh karunya meureun. Ka urang nyebutna keneh Jody ge hari itu. Kieu we mah cenah. Ku abi dijadikeun talent kontrak cenah moal harian. Ngan ku abi dibayar pangheulana cenah. Tapi wayahna cenah. Duit ieu kudu dipangbalikeun HP. Ingat anjing baheula 500.000 tah anjing sa episode teh. Ingat keneh gitu baheula teh. Oke lah cai teh tenan naon. Tapi duit si Gopet teh anjing bingung. Rek make meuli HP teu mahi. Ongkos teu mari. Dibelikeun ongkos yang sapopoe eueuh. Heeh, jabanding anu sapopoena aing nginjeuman euy, geus beak sabaraha 240.000 tah nginjem ka si teteh teh. Aduh anjing kumaha cek aing teh euy. Jabanding kita meuli HP. Balik ka imah teh aing ngahulang anjing. Lain atoh ya. Lain atuh anjing da kagok atuh euy 500.000 anjing teu mahi ka ditu ka dieu cai aing. Kumaha nya? Ujug-ujug sia euy. Eta mah euy meureun pitulungnya ti pangeran jang jelema nu sabar. Anjing. Ku aing mah poho tah awewe duaan eta. Demi Allah nepi ka ayeuna. Saha? Aya awewe duaan babaturan besti pisan. Di imah eta teh. Di lembur. Baturan sare. Lain baturan awewe. Baturan awewe. Teu ieu nu tanya, baturan sare. Lain. Itu lain tuh. Baturan Lain. baturan ieu, tapi emang geus Besti. besti pisan. Jo urang keur ngahulang di Sigun tah. Duit mah disakuan keneh can dibayarkeun hutang mah ku aing oge. Da bingung heuh. Mi ka dieu cenah. Cibaturan urang ka mana? Ya tante gitu. Henteu, saumuran jeung urang. Saumuran. Ka dieu cenah. Oke, cai teh. Eta mah anjing jol disadiaan. Ngadengkak. Kieu tah. Ini ieu mah kan si ibu cenah. Euy indungna. Si ibu apaleun Imi main PP cenah keur syuting tapi si ibu apaleun Imi teu boga HP. Eta. Tah ieu HP si ibu cenah pake ieu kartuna, ieu voucherna anjing eta Allah. mah. Aya kuno. Demi Allah aing mah erek ceurik Voucher era. karaoke, voucherna. Voucher kuotana. Kuota aya non. Voucher kuotana. Iya kartuna ge nepi ka ayeuna teu diganti-ganti. Eta nya. Anjing. Aing eta erek ceurik tapi era. Erek cerik tapi era tapi butuh. Aya HP mah Nya. boleh tarima jajak kalau cai sik ketosan kudu langkung ageng. HP na ge aya keneh bangkena ge ku aing teu dipikeun. Kartuna mah dipake keneh. Hayu we Imi mah ngilu cenah. Meuli tilu. Party. Tah pentingna teh. Eta mah euy. Duit eta teh. Henteu. Oh, duit awewena. Aya keneh teh awewena ayeuna. Aya, ngan geus rumah tangga. Oh, hayang party Geus rumah tangga. Bae jeung indungna lah urang mah. Bere HP urang. Geus baroga budak. Hiji ewang, aing sarua kabeh lalaki. Eta mah aing party teh pentingna. Sagala diinum teh nepi ti jam sabaraha atuh? Ti jam 10 nepi ka jam 3 subuh. Bunga. Beri nyo. Oh, aing kanu eta mah euy, eueuh rasa engas-engasna kanu doan. Henteu urang mah pernah keur cicing sak nyo. Eueuh. Urang mah. Nikmati we. Nikmati karena pupus kita aing ke rumah butuh HP jol ayeuna mah. Jo aya. Pas rek bali da aing teh nginum teh diuknya. Pas nangtung jol gudag gidik dah. Partigo. Pas udang teh urang rek syuting cai aing teh. Di leuweung tiis, luhureun Maribaya. Eureun utah pacul. Sagala bijil. Utah teh geus lain warna ungu da kalobana mah ku ini teh dari ka Bandung. Di Bandung, lungleng teh tapi nikmati da boga duit anjing. Boga HP, urang deui cai teh bisa hubungan. Edannya. Ngomongin batur gitu. Alhamdulillah tidinya. Langsung we cengos deui ka awewe. Cas. Dong sudah dipakai syuting setika. Kalau ces. Aing syuting mah geus pogo. Tapi kan pembalasan da basa corona teh geus mah ditinggalkeun ku aset, kamera segala rupa, ya ditinggal kawin. Matak pan
karena awewe na cang najar di Ada teh. liar. Jadi aing beres PP5 kudu kawin. Eta bisa. Manggih we pamajikan. Alhamdulillah Kayeuna alhamdulillah. Gitu. Tak Tapi beres. eta si mamah aya sok-sok hubungan keneh si mamah nu mere HP sampai ayeuna. Ya api doana lah alam. Ieu nan geus almarhum. Oh, Al-Fatihahnya. Ibu teh geus. Tapi jasa. Ayeuna ge bangke HP na ge Moal leungitnya, aya kene anjing moal rek leungit. dijual ku mame ulah cai teh nu eta. Ulah, Sejarah eta, sejarah. Jarang pisan. Tak beres eta teh beres main teh tahun harupna season 5 genepna. Genap. Jadi telko oge bareng jeung urang. Jadi telko jadi pemain. Pemain ongko. Lengkap. Aya ieu teh nu urang teu nyaho nya kejadian nu antik lah. PP genep. Ya selama jadi pemain jadi telko ongko. Kejadian nu antik na we. Kejadian. Pas ke syuting. Kerja nu antik naonnya. Paling nya eta. Kecuali nu terminalnya geus nu dicaritakeun. Lain. Tapi jujur di segala pemain Jongjon kain Jongjon teu selama Ayo mah jadi jongjon telko. maksudnya teh. Ah urang mah langsung ke Langsung ke terminal. terminal langsung. Oke, go, gitu. Paling pangmawakeun kostum Ya, gitu. Unggul, di ieu mah. telepon pasti diangkat kan orang. Kan aya nu eta mah aya nu lain gitu. Pada jemput cenah ka Ciganitri, aing datang ka Ciganitri geus ini cigoblok. Da banding ti Cicaheum ka Ciganitri, bayangkeun jauhna kumaha mamacetannya panas anjing. Pokona mah aing ongko artis tapi hideung anjing. Udah kukurilingan anjing. Gawena nya Sarua urang ge. papanasan anjing. Urang mana pernah dicarekan ku Mas Kiki kameramen. Muka kamu tuh aset harus dijaga. Siap kumaha aing make masker belang sakeut cing teh. Asli anjing. Apal Bandung komo Cicaheum. Eueuh anjing naon aling-aling angin nu ka itu teh. Eueuh anjing jabanding bau bangsat Cicaheum mah. Dah, Deket pasar sok. itu Oh di ditu mah kelebihan baru terminal teh eta lah udah kandan banting. mataharina malik tilur ongko dihanok balik di kalung. Can mesin Aya. bus. Heeh. Anu dia pendek ini teh dihanetan. Eueuh we pokona mah lamun set Cicaheum eueuh we tempat indah anu Keindahan kare. keindahan. Eueuh anjing. Eueuh jang ngiuhan lah. Eueuh anjing. Ah hoream we. Tinggal ngiuhan di jongkok jual aya ibu-ibu nu pendek teh nih anu gede susu. Anjing geus babalik teh aing. Deueuh we eta. Saha sih eta teh ngaranna teh Fode. Masalah. Tah berarti hiji pertanyaan terakhir Mi. Pepe di mata Timi naon preman pensiun? Respect. Respeknya muncul urang Da dinten teh ge geus ngangkat derajat urang. Ya benar-benar. Tapi di balik itu semua kalau sudah tidak jadi tidak syuting sebenarnya mah orang teh euy kumanya modal dina ngonten urang nah tara ngonten PP Ya. da aing teh lain ngartinya urang pikiran urang sorangan gitu marwah yayat teh ulah dirusak ku sapopoe Eta. Eta benar. Eta. da yayat mah nu bogana preman pensiun jeung Aris Nugraha. Iya. Benar. Ya urang mah ingat eta omongan Juragan nya sutradara preman pensiun. Di jidah kalian itu ada dosa yang bernama preman pensiun. Pensiun. Jadi geus otomatisnya. Orang teh kudu bisa ngajaga eta. Makanya Entak urang mah di sosmed dina lancingkeun nya. Urang teu mawa-mawa nama karakter kan. Bener. Nama Iki Kucluk we urang. Ya, Iya. jadi- Karena hanya di PP lah yang namanya Denny, Yayat sama Eko teh tapan urang mah eta ngajaga karena berat mamawana eta. Karena hiji sekolahan, kedua keluarganya PP mah. Ketilu edan kekeluargaan. Maksud urang respect bener. Jeung urang titik puasna pas geus konten ustad bola gitu anu ustad bool teh kan. Nah, nya, Jadi aya awewe make bikini ku aing jol di halangan gitu. ya, dirusak lah gitu pemandangan Dirusak teh. aja. Orang ulin ka Bandung. Jadi bungana teh geus lain aya nu nyebut Jayat tapi ustad. Anjing. Eta nya jadi batur teh banganal teh sosok Timi lain sosok Yayat benar-benar. Terus aya hiji momen ya. Kan aya nu maot teh tetangga urang. Cicing we teh mantuan tadi nama rek mantuan tapi geus loba teuing nu ngagali kuburna jadi eueuh kesempatan cicing we aing teh. Jol aya nu ngagoroan ka urang teh. Ah bari kubur gitu. Ente. Aing teh keur sedep awek ieu. Ustad, eta mah jol suruntul teh ustad di dieu. Tukangan aing. Aing salamna ka urang. Anjing, cai teh goblok aing direupah.
Jadi baturan salemburoging apaleun urang kontenna sok Ustad. ustadan gitu. Ustad, oke. Ngan eta karunya anjing harga diri ustad beneranna gitu. Jol ke si eta ustad sehat. Kieu jol datang anjing. Salamna ka urang heula. Oh cai teh lain ka ieu heula anjing ustad beneran cai aing. Anjing eta mah euy. Pak Ustad aing jadi ngilu salame ka ustad beneran. Ustad sehat. Nya eta lah kehidupan minyak. Pokona mah intina mah urang mah tetap bersyukur. Nya bener teu? Terus berkarya eta terus nya ngajaba Jaga nama baik si preman jaga pensiun. Nama baik si preman pensiunna. Hatur nuhun pokona mah geus rumpaheun ka dieu minyak. Hampura dina Basa-basi. bahasa meureun rada Teu nanaon negong. ti Lembang. Teu nanaon. Sarua pasir impian sarua. Oh pasir impian ya. Anak teh mah jadi ukuranna mah anak teh mah jadi ukuranna mah Ah, kan di mana? posisi di Bandung. Kirco, Oh, Kirco. deket papanggungan. Tapi mah ngerengan we. Pokona mah Kirco kondusif. Eta legend aja. Abe mah ngiringan. Lokal legend aja. Lokal hero eta. Kali ya. Terbaik. Closing statement Mi. Wah, urang ieu kata-katana itu keren pisan. Closing Kata-kata hari ini gitu gitu aja. Pokoknya closing statement we yang ka depanna pokoknya ti timi karir atau naon lah bebas. Naonnya da ai kata-kata nama naonnya. Di Kamojang aing banggi kata-kata terbaik mah. Kumaha. Jadi segala rupa nu dilakonan teh selalu sandingkan Tuhan dalam setiap langkah. Ulah Selalu kege selalu ingatnya. ngomong geus kaucap we niat panghadena kege aya amin paling serius dari orang-orang terdekat. Amin. Pokona etanya, ulah poho rek ka mana wae langkah maneh, rek naon wae nu rek dikerjakeun, ulah poho anu di luhur. Eta. Mi, nuhun pisan Mi. Nih nuhun pisan lah nya. Tapi kan nuhun pisan walaupun arput aja gitu. Oh tadi teh meureun euy ngomong-ngomong awewe mere acil naon teh kode. Kode. Bisi emang bisi bung cai bodas sungko eta aya sambalnya Ami. Oh, iya. Sambalnya Ami. Pedasnya bikin lagi. Kacamata tadi mana eta? Alus euy. Oh iya kacamata dari map. Oh, nanti Lokal brand di Lembang, main ke Jalan ABC nomor 17 ada Sulfika ABC. Jaya Optikal. Oh, siap, Bisa rek siap. dipariksa eta. Orang butuh. Sulfita Jaya Optika. Tadi tuh pokoknya mah sekali deh hatur nuhun, cing sehat Sami-sami. timinya. Doa Pokona sami, masalah doa ka sami. keluarga, ka Amih, Babeh, sadayana nu aya di Ciburia. Kayak urang pokona ka ditu. Buat kru juga semua sehat semua. Nuhun. Teman-teman yang nonton semuanya sehat selalu. Lalu basa-basi. Sana bahas ini. Hanya di PDP. Jenderal Family. Heboh. Basa-basi, basa-basi, bahasa bahas ini. Basa-basi, basa-basi, hanya di Jenderal Family. Basa-basi, basa-basi, bahasa bahas ini. Basa-basi, basa-basi, hanya di Jenderal Family.